keur kolot nu ngagedekeun anak, keur indung nu keur ngasuh anak, bapak nu keur mimpin rumah tangga. Lamun hayang regejeug, hayang ecreg rumah tangga, maka sing tenang teh, sing tenang hirup, sing jembar dada. Lantaran lamun hate urang geus tenang, sakabeh urusan bakal gampang. Beda jeung urang hirup boga kapusing, hate urang sempit, hari weus-weus, loba pikiran, loba pagulawata ngagremet dina hate masalah anu di dieu nyocok dina hate, nepi ka aya simpul dina hate urang, aya ikatan, aya tali anu meungkeut hate urang, nepi ka urang ngarasa sumpek jeung riweuh hirup teh. Aturan mah urang teh ngadidik anak, nyontoan anak, teu karopeah anak teh, teu kaurus anak teh, boro-boro ngurus anak, boro-boro nyontoan anak, ngurus urang sorangan oge urang teu lempeng hirup.